Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ayeuna tanggal 17 Agustus tahun 2022. Ya, nyangakeun ieu nadoman kanggo ngarayakeun 17 Agustus. Dirancang mudah-mudahan ageng manfaatna. Mangga share amalkeun. Regepkeun bismillahirrahmanirrahim. Ieu tanggal 17 di waktu bulan Agustus 1845 ieu bangsana merdeka. Lambangna burung Garuda berembodas dina dada. 5 dasar Pancasila pangeratna bangsa-bangsa. Berem tanda getih urang, bodas tanda tulang urang. Berembodas dikibarkeun, di lapang dirariungkeun. Ngenang para pahlawan bangsa, ngahibarna syair sangsaka. Ngakobar dina nadom Sunda, kanggo ngahontal merdeka. Anjeun rela ucul nyawa demi bendera pusaka. Korban nyawa teu kuciwa, nu penting negara merdeka. Ieu bangsa Indonesia dirancang para ulama. Ulah jauh ti ulama, bisi hirupna cilaka. Napak tilas pamuda bangsa, ngahiji dina semangat jiwa. Ngagema di jagat Nusantara, kanggo ngahontal prestasi karya. Urang salaku warga negara, generasi penerus bangsa. Kudu neruskeun perjuangan, sumanget para pahlawan. Kuatna musuh terjadi alasan, pikeun pejuang pahlawan. Ngalawan para penjajah, Indonesia moal gencah. Kabelaan lemah cai, tega rek bela pati. Sanajan ngorbankeun nyawa, pikeun jayana nagara. Nikmat anu teu kaetang, seueur pisan ka bangsa urang. Nyata mangrupi kamenang, kanggo ngarebut wewenang. Ulah nyanjung pahlawana, teruskeun perjuanganana. Kade ujang ulah salah, bisi sagala karobah. Mugi Gusti Allah Ta'ala ngagantian pahalana. Sareng mugi ditempatkeun di tempat nu dimulyakeun. Mugi-mugi ieu bangsa jaya bagja salamina. Damai tenang sarta aman, dijauhkeun tina ancaman. Kiwari kantun ngaraoskeun, nikmat nu tos dipasihkeun. Ulah hilap ngungkapkeun rasa syukur ka Allah Ta'ala. Najan ku sausi dunya moal
tiasa mung rahmat anu kawasa kangge ngabales jasana